ibu bapak dugikeun ka budak urang bisi boga incu ti budak urang. Nah budak teh loba masalah we tah bejakeun. Bisi anjeun teu hade ka indung, nu kadua bisi anjeun sorangan teu hade ka Allah. Tak nu sumping ka Nabi beda, nu ieu mah kieu nerangkeunana, nu ieu mah kieu. Kenapa? Karena orang yang berbuat baik kepada ibunya mengkiparati dosanya yang besar itu. Kenapa? Satu kebaikan yang Anda lakukan kepada ibumu, maka dosa-dosa dan ban adiman itu katanya dihampura, kata Rasulullah SAW. Dan ini yang menjadi persoalannya. Bagaimana kita supaya murang kaling urang teh akhlakna hade? Ada 3 yang harus kita bangun. 3 yang harus kita bangun. Ya. Yang pertama ilmul yakin, yang kedua al-musyahabatu fit ta'ah, yang ketiga adalah qabdus syahawat. Engke bakal hati akhlak budak. Ya. Jadi engke si akhlak budak teh bakal hade lamun itu ada yang 3. Yang pertama adalah apa? Ilmul yakin. Oke. Pak lamun aya nu ngaleor di sawah, hade tong disebut belut bisi orang. Joli tewak ku urang teh panya asyik sia belut badak. Begitu ditewak teh ngegel, nah cenah ngegel dan biasana ge belut mah tala ngegel, boating oray eta teh. Kenapa Anda bisa seperti itu, bisa salah? Karena Anda menangkap itu bukan ilmu yakin. Cing yakin heula ya teh belut oray. Nya. Ulah wakajo jebret-jebret we. Anas dipasak teh ngeunahnya nya da oray atuh. Ya. Begitu. Kenapa? Karena ilmu yakin mendidik itu kalau tanpa ilmu yakin, walaupun ibu bapak banyak bacaan yang dibaca dari apa? Dari para pakar-pakar di luar negerinya ya kurang dibaca. Budak bakal bager maca pakar-pakar luar negeri. Moal leuwih ti Nabi moal Pak. Nabi Muhammad meleuwih Nabi Ibrahim langkung di kitu. Cuman kita karena kita ingin bahwa anak kita baik, anak kita bager, maca di mana wae, buku dibaca nepikeun ka numpuk budak buku sakieu, budak bawa wae. Itu buku teh geus dibaca cenah tentang pendidikan anak, tapi budak bawa wae, heuda meureun cek budak teh maca wae buku atuh. Ari budak diantep. Ya, begitu anak ada masalah dibiarkan, kenapa? Karena terlalu fokus ke situ. Sebetulnya tidak ada ibu bapak punten. Budak baheula loba ngalawan teu kakolot. Jarang. Murang kali kapungkur jarang ngalawan kakolot, Pak. Padahal kolotna gitu sakola. Budakna teu tara sakolana gitu laluhur. Begitu budak urang laluhur sakola, nah jadi loba nu ngalawan ka kolot teh. Berarti pola pendidikan yang dibangun walaupun ternyata stratanya tinggi tidak menjamin anak itu menjadi lebih hebat. Buktina kolot baheula mah teu sakola budakna teu luhur, kolotna teu luhur karalem we. Saya baca Bu dalam sebuah ensiklopedi, orang tua dulu lamun aya guru nyepret budak eta teh teu bebeja ka indungna sabab si budakna si muridna teh nyaah ka guruna nepikeun ka manehna dikumaha we ku guru teh cicing we ditutupan ayeuna mah budak kerek disentak we bebeja ka indung bapana nu ditewak saha guru. Jadi we urang teh tegang ngajar budak teh, nya mikiran budak di imah, nya mikiran budak batur deh. Tungguina kumaha budak teh dijemelan lobana teh. Naon sabab da stres atuh Pak lalawora. Karena apa? Proses awalnya dari situ. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, poin pertama untuk membentuk karakter akhlakul karimah di anak adalah apa? Ilmu yakin. Harus memiliki ilmu dulu yang yakin. Kita bener tuh lamun diterapkan, lamun teu yakin entong sakitu. Saya pernah ditanya, Ustaz kumaha senang eta ngalah urang kali kitu, da beda mungkin budakna teu bisa sarua Pak. Tuangeunana merah benten, daerahna benten, mungkin lingkungannya juga beda. Maka dengan ataupun apa perbedaan ini akan menunjang perbedaan juga. Makanya tidak sama, tetapi yang paling pokok adalah apa? Al ilmul yakin. Namun teu yakin ilmuna mau bisa Pak budak bager tak gitu ya. Bu yakin teu lamun dilandong ieu aya ilmuan lamun teu yakin entong bisa salah ubar engke lamun salah ubar kumaha riweuh ka urang nu tadina hayang cager jadi namahan gering
Budak teh tadi hayang soleh dari namahan bau menaon sababna karena Anda mencari ilmu yang tidak yakin. Sok sumpingiranya ibu bapak nyeri mastaka sumping beda dua anak bisa ngubaran ngan urang beda nu ieu mah dukun nu ieu mah dokter geura sokna beda tuh ngubaran anak dok abdi nyeri mastaka cek dokter teh angah ngelel dititah ngelel ku dokter keun bae da ya elmuna teu kudu protes ku dokter teh ngelel urang teh da dokter mah apaleun non margina kalau lidah berwarna kieu ini penyakitnya lidah berwarna ini penyakitnya itu tahu ilmunya aya tapi senabu socana Pak dikiekeun dibelelkeun socana dia juga sudah tahu namanya iridiologi karena orang bisa penyakit dari mana dari matanya ku dokter teh golerkeun tinggal Bu senang ngelel senang ngabelel senang ngagoler beres geus ngagoler teh dicabakan ka bedeungna dikira dikituan teh sagawayah kikieunana da aya elmuna sakolana ge mahal sok geura urang kikieun kana beteung aya pangaruh teh ya moal aya pangaruh da urang beueuh elmuna ya cobi dikieun teh aya elmuna oh ternyata begitu Bu ku ahli ilmu mah di kieu wae kapangi ieu teh kumaha tekanan jantungna jeung darahna kapendak ari ku urang mah di kieu wah pangaruh naon da teu aya elmuna beres ngagoler dicabakan aya teh marios patuangan ku sampean moal aya nya ge ieu leuwih jagjag tapi kan urang jejekan seneng ngarasehat moal bisa Pak da di kieuan da aya elmuna beres Bu tos kitu teh ibusna punten nongeng sakedik we titah nongeng kan bae da nongeng lagi aya elmuna ieu mah teu sagawaya lamun ku ustad titah nongeng beda ya tos nongeng teh jebrot deh Pak disuntik saha nu mayar saha salakina teh lalajo mayar geura 150.000 tapi kita ridho dan yakin karena ilmu yakin beres kan jebret 150 jeung obat nyeri mastaka 3 dinten dok alhamdulillah cenah damang ilmu yakin masalah damang din teu urusan lain tapi dia datangnya kepada yang yakin ilmu lu ieu mah datangna ka dukun jebret kunaon mah nyeri mastaka senaduk kan dukun tadi kan dok mun tadi na dokter jadi dok lamun ieu mah kan dukun jadi duk tadi sih nyeri mastaka duk cenah oh kitu cenahnya cing piwara ngelel moal da mah teh apaleun ilmu ngelel keur naon socana teh dikieukeun da teh apaleun ilmuna cek dukun kumaha oh tinggal cenah mah ieu teh mah teh geura sok peureum cenah cek mah teh kumaha cenah duk aya naon ieu teh mah teh cenah ieu teh aya energi negatif di mana salaki mah ngiihan tangkal kai belah ditu tah jadi engke anu ngagatuh ieu teh anu ngageugeuh tangkal kai teh ngewa nya nemak kana mastaka mah oh kitu cenah mumun cenah mah jadi we nyeri mastaka kumaha tulanogna peureum nu tadi mah sia dibelelkeun nu ieu mah peureum si dukun teh ngaleut cai sebrot diburak jo langsung kitu tah jerek-jerek langsung alhamdulillah cenah ieu madaman alhamdulillah cenah tapi awas Pak cagerna nu ieu bakal beda nu ieu mah tanpa ilmu yakin nu itu mah ilmuna aya ta eta begitu ditanya mah geuningan tos teu aya nyeri masakana cenah moal di teu ayakeun naon da hoream di kadinya mah nya disebrot mas di dieu nyirapang aya genyer aya kangkung tidinya Pak hoream deui ada kemungkinan dia sugesti bukan dari ilmunya yang diterima itulah proses awal juga sama. Coba Pak Bu simkuring naros puntennya ya saya nanya dulu begini kenapa coba mun murang kali 7 tahun teu bisa sholat sahur Nabi kumaha kan sahur Nabi di kumaha budak kan ditegal kan dicepret ya ngangge naon Pak nya sok ibu rek sok ngangge naon. Kalau kita ada ilmunya, itu ada aturan. Kenapa? Karena Nabi nyepret harus merubah kognitif dan perilaku dia. Jangan sampai kita nyepret perilaku dan kognitif dia menjadi down.
Kan itu nggak boleh. Contoh, budak teh salat jabred, budak teh salat jabred keheula ulah jubra jabred. Dan Nabi mah pinter, mata tong ngajabred kanu lain ti sampeanana. Kenapa? Karena Nabi sedang mengajarkan agar anak kognitif dan perilakunya itu ada perubahan yang lebih baik. Berarti cara nyepret anu diajarkan ku Nabi kudu apal ilmuna, kumaha carana. Itu yang harus dipelajari oleh kita. Coba budak ayeuna dijabret beda deui. Satu, kognitif dia jadi nurun, Pak. Aslina. Jadi daya intelijensi dia jadi nurun. Nu kadua, perilaku dia jadi leuwih ngalawan ayeuna mah. Oh, berarti metode yang harus dirubah oleh kita. Nyepret nama eta keneh, dalil nama. Cuman teknik yang berbeda yang harus kita cari ilmunya agar yakin cara kita tidak salah dan harus sesuai dengan ajaran Nabi. Saya mulai bikin riset cara nyepret budak. Nya latihan heula. Oh, kieu geuningan. Oh, nyepret teh kieu. Mulai dipelajari begitu kan. Dan itu yang terjadi. Moal diterangkeun ayeuna mah keun we engke deui kumaha cara nyepret budak. Budak hiperaktif kumaha ngarah cicing, aya. Murang kali nu tantum ngarah cicing kumaha ada itu. Kenapa? Teori-teori itu harus dipelajari sampai kita betul-betul yakin begitu kan dengan ilmu yang kita pelajari. Salaki hiperaktif aya carana ngarah cicing we di imah. Ini ada sami kene atuh. Lamun budak hiperaktif, caroge hiperaktif sarua eta teh kitu ngadidikna tidak teu beda. Ya. Nah. Sampai Bapak Ibu ya, ini sedikit aja. Saya informasikan, aya murang kali kamari. Eta mah disimpen di lembaga ataupun anak-anak autis, budak ngaruksak, Pak. Eta aduun deh, Pak. Ini anak ini udah 13 tahun. Eta budak sakolahkeun ka CF bu kaca. Sakolahkeun ka dieu CF TV, buku diduruk. Alah cenah abdi kudu ka mana cenah ieu. Murang kali teu aya nu nampi, murang kali nu kieu. Tidak enteng, Pak. Itulah keunikan ketika Allah ngasih nih anak yang seperti itu. Pelajari itu 3 tahun. Kumaha budak anu sok ngamuki ngarah cicing, Pak. Ya, ngarah cicing. Dan saya menggunakan teori Nabi. Kenapa? Karena anak yang autis itu kalau tangan dan kakinya masih bergerak maka dia motoriknya akan kuat. Berarti teori yang gunakan cek Nabi cepret sampai anana barengkos sampai anana jeung pananganana. Bingke aya carana. 3 kali terapi anak itu enggak mau merusak lagi. Lamun aya kahayang moal ngadat deui. Ngan eta teh kudu aya elmuna. Lamun henteu engke capek ka urang. Dan kenapa? Sampai saya begini, Pak. Ada anak yang begini, Ustadz ini sudah mengikuti standar kesehatan nutrisinya. Makanannya yang ini, tidak makan terigu, tidak makan ini, tidak makan ini. Maaf ya, Bu, saya bertentangan dengan ilmu itu. Saya katakan, murang kali anu autisnya ge tuangna dijamin, tapi belum bisa menjamin tantumnya hilang, begitu aja. Kenapa? Karena tantumnya akan hilang apabila bisa menjinakkan otak reptil dia. Gitu. Walaupun makanannya sagala bes. Apa? Karena ilmunya ada. Nah, seperti kartos, Pak. Bu, ada kartos teh. Tete ilmu yakin. Ya. Udah anu kasurupan masal. Ngariung nu kasurupan teh 11. Di ubaran kabehanana nya capek atuh. Da teori ge kumaha? Ubaran heula nu pangheulana, sabab anu lain menuturkeun. Kan eta teh awal-awalna mah hiji eta teh, nang nu lain lalajo karunya dibaturan gitu eta teh. Cek ieu teh karunya wah batur kasurupan miluan gitu kitu. Torojo di situ nangan duaan, ngarah berjamaah mah tambahan deui. Jadi we ngariung eta teh nu kasurupan teh. Makanya rata-rata yang kesurupan kenapa perempuan? Dan itu rata-rata lagi haid tah ku ilmu mah kapanggih. Perempuan yang tidak latur yang tidak lagi haid jarang yang kesurupan. Tapi kalau istri atau perempuannya lagi haid itu ada cenderung dia itu apa? Bisa saja dia tuh itu abrasion. Abrasi itu adalah apa? Suplai oksigen ke otak tidak lancar. Jadi masih gak kasurupan. Matak di sekolah anu kasurupan masa rata-rata barudak awewe. Eta teh jeung eta teh nuju head sakitu we Pak. Tos ulah-ulang urang Ustad apa di mana head aya ilmuna atuh. Teu kudu dicek ke urang. Ya.
karena ada ilmunya. Laki-laki jarang Pak, sok aya laki-laki di mana aya lalaki anu kitu ge eta teh jarang. Dari perbandingan hasil penelitian itu dari 1000 orang yang kesurupan 1-2 laki-laki Pak, hampir semuanya perempuan. Wajar, naon sababna? Capek, emutan capek pikiran, mata istri rentan untuk mengalami proses dehidrasi mental. Bakal jadi seperti itu, dan itu ilmu yakin. Mata lamun aya 11 anu kasurupan secara teori ilmu kumaha? Tewa we anu kahijina teu kudu dibura. Non urusanana jeung dibura. Ya, tewak anu kahiji, nu hiji, anu nomor kahiji, anu kahijina eta lanongan. Engke lamun nu ieu damang, teorinya itu yang ini akan ikut sembuh. Kenapa? Karena nu ieu mah nuturkeun nu itu. Nang ieu teh lila nerangkeunana ieu teh. Kartos Pak. Da moal aya di urang malah ieu. Nang ieu mah sok menakan nu karitu gitu. Nah, jadi Bu, lamun di bumi aya kasurupan budak, salaki, pembantu, pangheulana salaki, tewak salakina. Nah, eta ubaran eta gitu kan. Engke nu lain naon darabang siapa? Kenapa? Teorinya nu kieu mah energi. Kenapa disebut energi? Karena vibrasi. Begitu dia mengikuti yang ini ikut. Nah, itu kan seperti itu. Nah, teknisnya seperti itu. Sami. Sok Ibu ya, bisi ayahnya ya. Saya sekolah inklusi. Sok ganya. Murang kali teh balager, aya nu baong we hiji. Aya nu baong we hiji, Pak. Ieu teh nu balager teh kabawa kabeh teh. Nang urang fokus kabehanana kanu geus kumaha sangkan anu balager teh teu naon teu kabawa baong. Carana kumaha? Tah anu bangor eta. Nu baong ieu kakesak heula ku urang. Sampai dia berubah, yang ini nanti nuturkan. Itulah teorinya hampir sama. Itu namanya ilmu yakin. 2. Nah, yang kedua, apa yang akan membuat akhlakul karimah itu muncul? Yang kedua adalah apa? Persahabatannya dengan siapa? Itu akan mempengaruhi sekali. Daya tangkap kita bergaul dengan siapa itu mempengaruhi akhlak itu. Kalau akhlak atau kalau orang selalu didekatkan dengan orang yang akhlaknya sayyi'ah, maka itu akan cenderung. Dan kalau dia itu didekatkan kepada akhlakul karimah, dia akan kecenderungan seperti itu. Kenapa? Karena di dalam tubuh kita itu ada hormon namanya feromon. Hormon feromon ini adalah mempengaruhi sistem untuk menyalurkan karakter. Ayana dina naon? Dina kesang. Kesang urang nu kaluar, lamun urang kesang padugdeg jeung jelema nu baraom, eta si budak teh kabawa baom. Naon sababna? Sabab kesang nu kaluar nempel kana acuk. Ngahiji jeung budak deg tidija matak Nabi mengatakan pandur man yukhalliluhu, jeung saha eta jelema bersahabat itu akan mempengaruhi semua karakter. Ya. Apa Bu? Model ibu ngareneng jeung nurudet da kabarudak. Yang itu orang teh ti imah teh geus bahagia, begitu celek we ngaji tuh asa rudet tingali gigireun urang bisi rudet. Sabab eta teh naon? Eta teh nular ka rudet teh. Margi aya hormon eta. Jauh asa rudet ieu teh. Nu ieu ge sarua, abdi geus asa rudet. Jadi we rudet di jero di dinya teh. Model heuai Pak, heuai ge nular eta teh. Lamun aya hiji nu heuai eta teh merepet kabehanana. Gitu. Jadi sampai kaki itu, saya kemarin lihat di televisi ya, gejala corona yang terbaru ya. Ini saking harus ketatnya gitu kan. Gejala corona yang terbaru itu 1 nyeri awak, ya 2 cara ranggel, 3 kulit ya, kulit itu kelihatan agak bintik-bintik merah. Kemudian bingung wae. Jadi lamun anu nyarita bingung wae eta teh gejala corona. Paling itu pagawean ibu-ibu bararingung teh depannya OTG eta cenah Pak. Kemudian sering sakit kepala. Ieu teh asa ciri jelema teu boga duit teh Pak. Jelema anu tara boga duit kayak kitu eta teh. Ya, ditinggalian kararoneng, nyeri wae sirah. Nah gitu. Kalau saya memahami begini, sok boja moal aya istri nu teu bingung Pak. Kalau ini dijadikan segejala OTG orang yang kena corona, ini akan semuanya, semua ini ada virus. Paling ibu-ibu, mah kabehanana karena itu. Ibu, hari dinten ieu bade masak naon? Duka atunya ni bararingung. Tah OTG. Nya,
kuduna di karantina. Tarajal ibu-ibu nu kadua, ibu cenah bade basak naon? Duka atuh cenah abdi geuning badaringung cenah. Kamari hulu hayam, mah nya ayeuna kedah hulu hayam deui duatan nu OTG. Ya, tarajal ibu nu katilu, ibu bade masak naon ayeuna? Pun lanceuk cenah meni amak-amakan wae naon nya nu badaringung na masak naon geura. Kamahaban we ieu cenah, tiluan tuh Pak nu OTG. Taros teh nu boga warungna. Ibu ada di pasar tuh balanya teh menit aya di mana wi bingung jeung nu boga warungna OTG. Tah eta kuduna di karantina kabehanan. Ya, jadi saking ketatnya ini Pak, orang saking ketatnya supaya tidak terjadi penularan yang hebat sampai cirinya pun seperti itu. Paling sararang gitu, pagawean lalakinya. Ibu-ibu mah baringung, lalaki mah cararang ke. Jadi atuh ieu teh saha anu teman atuh terkena virus teh. Ya. Akhirnya kembali lagi, ya, semakin diperketat akan semakin rasa takut itu muncul dalam kehidupan kita. Tapi Bapak Ibu, intina mah kumaha, jeung saha ngobrol, jeung saha babaturan geus sok kapanggih sakitu we. Sok cobiannya ngarobrol di pelosok-pelosok anu jauh ka itu kadir, sok nu diobrolkeun naon. Tara ngarobrolkeun virus tara. Tara rantai bae geura. Ngadon diobrolkeun teh eta we. Anjing cenah bade botram gitu. Ya. Anjing punya bade nyanak naon cenah mah? Cenah mah ieu we cenah nyanak cabe. Nya abdi nyanak tarasi. Karitu we diobrolkeun teh. Ari mah bade nyanak nyanak patuangan we mama tuh. Arenteng bu ngobrol teh nya. Mata ibu bapak simkuring ngobrol jeung nu belet, Pak. Jeung nu pinter da beda kana otak teh tuh. Jeung nu pinter mah loba tegang, jeung nu belet mah eueuh da obrolkeun atuh. Kan nu ari nu belet rek maca naon da teu bisa maca, mata teu aya ngobrol nu kitu. Begitu papanggih jeung rencangan anu pinter, jauh tegang deui ka dieu teh. Kade ustaz cenah teh kieu. Cenah geus aing ngobrol jeung itu Pak. Ngobrol jeung nu ieu. Api obrol ngahulang tenang sare we. Nah, jadi mata kitu sakapeung mah kudu babaturan teh nu rada balarat saeutik. Ya, ngarah tenang kena otak. Nah, jadi bergaul itu mempengaruhi sekali. Yang terakhir, apa yang membentuk akhlakul karimah? Ya, waqab syahwat. Bagaimana mengendalikan syahwat kita? Entong dianteur syahwat teh naon? Bisi jadi ruksak ka akhlak budak. Sok cangcang urang. Naon? Kejetkeun, bisi naon? Bisi engke matak budak baong buating lain ti budakna. Buating aya akhlak urang nu nyalur ka budak. Makanya akhlakul karimah dibangun oleh 3. 1 ilmul yakin, yang kedua adalah apa? Persahabatan yang betul-betul membawa keimanan, dan yang ketiga adalah apa? Waqabdus syahwat. Bagaimana kita menekan syahwat kita, jangan diumar, entong dilepas genting atuh syahwat teh. Kali-kali mah urang aya kahayang wajar, ngan ulah dituturkeun we atuh kahayang anu teu bener teh, bisi engke jadi balik deui ka keluarga. Ya, kejetkeun gitu tah. Pak, bade ka mana? Cenah. Cara rape di imah teh. Geus rek liar. Ya, keluar ti imah. Leng eta teh nepikeun ka peuting teu balik, diteleponan teu diangkat. Bapak di mana cenah? Teu aya wae. Jam 8 karek kurunyuk jawabanna teh. Nenangkeun pikiran di imah masalah rudak wae. Pertanyaan saya, ada yang salahkah di rumah? Ada yang salah nggak di rumah? Justru cek Nabi, lamun anjeun loba masalah di luar, balik ka imah jadi tenang. Nah jadi tibalik ieu mah. Balik ka imah teh jadi rarudak. Keluar ti imah plong, kita anu salah manajemen teh. Kamana cenah Pak? Rudak wae di imah. Ari mamah rek ka mana? Sarua rudak teh. Imah teh kararosong keur boga imah atuh. Nya. Tungtuna budak ke sarua dibrokeun hum. Ka mana pergi kaya kenapa? Enggak betah di rumah. Salaki teu betah, budak teu betah, pambajikan teu betah. Imah ngajeblek abu ngagejreng. Imahna hebat. Tapi tidak pernah ada salam, tidak pernah ada doa, tidak pernah ada rintihan anak mendoakan orang tua, dan orang tua tidak pernah meminta doa soleh pada anaknya. Naon sababna? Da teu betah di jero imahna.
Da jawaban anak itu radu dek wae di imah teh geus we mending kaluar. Ceuk Nabi ciri imah anu jai bae di jannati teh di mana ti luar loba masalah asup ka imah jadi tenang. Pertarosan disimkuring lamun sanepi kadinya berarti anu salah di jero. Cirina mah kitu. Guring capek Pak. Hoyong geuwat balik ka imah. Naon? Hayang istirahat pikiran jeung awak. Iya mah ngeur di imah kaman kaluar njangar ningali mamah ngaleos jolplong jangarna teh mamajikanana sarua mamah geus na migren ningali bapak teh kaluar lesot migrenna ieu teh jadi cara rager di luar sih. Coba pertarosan anu cager di luar saha biasa dijawab eta nya ge bieu ngabeletukna saeutik gelau kitu. tapi tertarik teh ibu eta sakitu ge lumayan. Jadi kesimpulan dari saya, sibuk di luar, jebol di dalam. Ya, jangan sampai anak kita jebol karena kita terlalu sibuk dan tidak nyaman di dalam rumah. Padahal pendidikan yang paling hebat adalah apa? Al-baitu madrasatul ula. Rumah itu adalah lembaga pendidikan yang paling hebat. Nah, sekarang tugasnya begitu anak kita daring, pergunakan yang tadi. Itulah yang saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan anu nembe dihitan didoakeun ku Ustaz, mudah-mudahan cing saleh murang kalihna, Ibu Ramana cing digampilkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita panggil sanes waktos kusimpuring didoakeun sadayana jamaah cing sehat wal afiat, barokah keluargana oge digampilkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.